Jumlah pasien positif COVID-19 anu cager nalika isolasi mandiri di kota Cimahi tepi kapoy Jumaah Kamari, Kawilang Rea. Tina total 837 orang anu kungsi Anu kuungsi ngalakonan isolasi Mandiri 840pan di Cindeken Chager Kiwari sesana aya 88 urang anu ngalakonan isolasi Mandiri 2 ditara Nabaruda ti di Clusterklawarga. Taye Gedong Badan Pemerdayaan Sumberdaya Manusia BPSDM Provinsi Jawabarat Anu Purnahna di Jalan Kolonel Masturi Kota Cimahi. Eta tempat anu samemehna remen dipake pendidikan dan latihan atau diklat ke para ASNT saprak bulan April 2020 dijadikan tempat isolasi mandiri ke para pasien COVID-19 di Jawa Barat, utamana orang tanpa gejala atau OTG. Anu diunggulan saprak bulan April 2020 Tepika Kiwari total Na ayah 837 pasien kiriman tim Mang Pirang wewengkon di Jabar anu ngalakonan isolasi Mandiri di eta tempat Kalauwan Mang pirang Tareka khusus di tim medis Kauptareeka ngaronjat gen imunitas pasien jumlah anu Calr Kawilangreaa tepika 840 salapan urang. kiwari pasien anu ngalakonan isolasi Mandiri ukur kari 88 urang ke asup Barudak 2aan warga kota Bandung Dumasarkan informasi pelayanan Kesetan isolasi Mandiri copi 19 BPSDM Jabar eta baruudak Anu 2aan Anu yorang isolasi Mandiri T asal nati Cluster keluarga totaltina Cluster keluarga T ayah 8 urang nyata warga kota Bandung, tadi dicendekan positif COVID-19. Sawatara di masih dirawat intensif di salah seji rumah sakit di kota Bandung. Total menerima dipersiapkan tempat tidur adalah 190. Per hari ini ada 88 pasien. Dari sampai dari April sampai sekarang itu total yang sudah kami rawat ada 937 pasien. Dan hari ini 88 orang yang masih dirawat di BPSDM. Kita menerima sejauh barat. Jadi uh, dari 938 pasien yang pernah dirawat di BPSDM, ada tujuh orang anak yang pernah dirawat di sini dan hari ini sampai hari ini ada dua orang anak yang dirawat di BPSDM, yaitu usia 7 dan 8 tahun. Masyarakat di Pepelingan sangkan tetap tuhu karena protokol kesehatan, boh diimah, boh orang kegiatan di seluarin imah. Masarak tuajib Make masker, kukumba lengen Make sabun, Sarta jaga jarak pikenektek sumbarna copin18. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.